Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min amri. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amidana bi asrarihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil uzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum. Katanya sehingga kasalan libur sanari ke pohon ayat. Gara-gara kesingangka dia kayak lagi korban. Abang orang kayak apa? Binatang serjala lek nomor barahan. Dalam bang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil, bani Israil, uzkuru eling sira kabeh ni'mati ing nikmat isun allati an'amtu kang awe nikmat isun alaikum ing atase sira kabeh wa anni lan satuhune isun fadhalukum iku ngaluberaken isun ing sira kabeh alal alamina ing atase alam kabeh. Taqaddama wis dingin misluhu apa umpamane ayat. Wattaqu lan wedi sira kabeh khafu wedi sira kabeh yauman ing dina sawi. La tajzi orana nyugihaken rukni tegese nyugihaken nafsu opo awak-awakan sawiji an nafsin saking awak-awakan kang lawane bihi ing jarone yaum sayan apane sawiji wala yuqbalu lan ora den tarima minha saking nafsu adlun opo tebusan fidaun tegese tebusan wala tanfa'uha lan ora manfaat hai nafsu syafaatun opo syafaat walau lan ora nana iya nafsu yunsoruna iku den tulungi nafsu yumnauna den cegah nafsu min adzabillahi saking siksa Allah. Wazkur lan utursir idzi betala tatkala nyoba-nyoba ikhtabaro tegese nyoba-nyoba Ibrahim ing Nabi Ibrahim wa bi qiraatin lan ing dalam qiraat sawiji Abraham atau Ibrahim Ibrahim, Abraham, Abraham. Rabbuhu sapa pangerane Nabi Ibrahim bi kalimatin kalawan pira-pira kalimat. Di awamira tegese kalawan pira parentahan wa nawahi lan pira-pira cegahan. Kalapahu merti i'rabu ing Nabi Ibrahim biha kalawan kalimat kila den ucapaken apa lapan dia utawi kalimat manasikul haji iku manasik haji wakila lan den ucapaken apa lapan almat madotu dia iku kekemu
wal istinsaku lan ngingset banyu ikiru wasiwa kulan usul wa qaswas syaribi lan anggunti kumis wa parkur rosi lan melah sirah nyerah wa parkur rosi lan nyisiran itu maksudnya sirah dibelah wa qalbul azfari lan nunggal pira wa atbul ibti lan ambahut bulu kelek wa halqul anati lan nyukur bulu kempu anu haji di sudiana sorry kepan mah haji di masalahna wal khitan lan yunatan wal istinjabu lan susuci Pahatam mahuna maka nyampurnaakeun Nabi Ibrahim punna kalimat ada guna nekani Nabi Ibrahim punna kalimat tamatin hale sampurna kala nandika Allah Ta'ala lahu kadue Nabi Ibrahim ing ayat ini ja'iluka linnas satu guna isun ja'iluka iku ngajadi akan ing sira linnasi kadue manusia ja'iluka iku ngajadi akan sira linnasi kadue manusia imaman ing imam kudwatan tegese panutan bidini ing dalam agama kala nandika Nabi Ibrahim ing lapat wa min dzurriyyati lan saking pira-pira anak isun auladi tegese pira-pira anak isun ij'al andani akan kuat a'immatan ing imam ing panutan kala nandika Allah ing ayat layanalu ora namar koleh ahdi apa janji isun bil imamati kalawan dari imam dari panutan al-zalimina ing wong kang zalim kabeh al-kafirina tegese kang kafir kabeh minhum saking dzurriyyah dalan nuduhakeun ieu kaul ala annahu ing atase satuhune kaul layanalu ahdi yanalu iku merkoleh ieu ahdi ghairul zalimina ghairul zalimi ing salian wong kang zalim wallahu a'lam. Para hadirin jamaah sadayana anu sangat berpribados dihormati terutami nyata ka Sohibul Bed pengurus Yayasan Al-Bahjah SMP kita hilang ka Bapak Lurah kemarin saya tanya mau tahu banyak mau tahu orang ya Bapak Lurah apa ka Bapak Lurah saya ngomong lah mager lagi aswamina ibu lurah teh Bapak Lurah apa apa ya banyak ambulan awi sing arep arep kapan ibu lurah teh hari itu warna sila palai alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah dina waktos ayeuna urang sadayana kembali biasa bermuajaah biasa bermusyawarah setelah istirahat sementara waktu RS-nya berapa sebab sibuk uruskeun korban alhamdulillah ayeuna masih kene aya daging korban dina kulkas kan ayam mah ada rumah dulu biasanya bertanya kunaon ayeuna pas narat saweran kita ngaji upamanya cepat bapak sertikan aman mungkin ruangan anak lega teuing makanya harusnya mungkin ruangan anak lega teuing dan besar kemungkinan ayeuna keur usum sebar ampok mau hajar jadi lari hingga ngaji depan lagi paling ibu hajar banyak kesannya itulah perkiraan Usmi sampai udah aku bakal ngaraji gitu
mungkin tak boleh yang pas malam kira-kira lama mau lama mau pakai keperluan hajat. Makanya alhamdulillah hari nage ayeuna karena ngabesan suka kainnya lamun teh maca dage pangaji ngabesan dari urang poe ieu atuh itu kan poe ieu mah sareng KS-nya ada yang suka urang ini urang ya anjing gitu. Kami ini saudara kami pikiran apa setelah colokan itu aja kan dulu. Ya, itu salah apa ya? Lalu kami bersama mudah-mudahan lah mudah bisa dikabulkan diri Allah Subhanahu wa taala. Seueur ulemah undangan anu manapun kayak mah tujuan adalah berbaik kurang bermanfaat. Salah satu istilah ada tradisi anu budaya di kalangan urang. Mudah-mudahan doa anak kurang mudah-mudahan sadaya sing sukses harajana. Mudah-mudahan harajana sing ulah barokah utang. Gitu aja tarik ke hajatna. Asal hajat beres saja teu boga utang yang geus hebat. Terus beres saja tukang utang riweuh mah eta. Sebab orang Arab orang malah karena kecuali di dewan orang Arab lain dulu ya. Orang aja haji di lah sabaran bisa. Terus lah ngomong hajat itu apa? Ngaji udah fokus ngaji. Bapak kalau cerita lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bani Israil uzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum. Ieu tipayun tos aya ayat ieu diulang deui ayeuna. Kunaon sababna sampaikeun ieu ayat ternyata aya deui ya Bani Israil secara historisna we heula. Panna dikembalikan ku Allah ayat ya Bani Israil si pada makus dipayun karena alasanana Yahudi urang berbicara Yahudi lah karena Yahudi geus dibere peringatan dipayun mesti teh ke ya Bani Israil guru nikmat allati sakitu kan bae geus dibere peringatan bahwa Yahudi harus banyak bersyukur atas anugerah nikmat Allah geus dibikeun ka orang-orang Yahudi Bani Israil. Di antara Yahudi Bani Israil geus disalametkeun Allah dina jajahan Firaun keur waktu di Mesir. Geus disalametkeun deui bisa nyebrang di Mesir ka negara Syam dengan menyeberangi Laut Merah ngajadi 12 jalan. Itu salah satu anugerah nikmat Allah. Sakuduna Yahudi bersyukur ke Allah atas anugerah nikmat tersebut. Cara bersyukurna yaitu Yahudi memeluk agama Islam, mengikuti dakwah Islamnya Kanjeng Rasul. Ngan karena Yahudi geus dielingan-elinganana anak tentang anugerah nikmat Allah, tapi geus tereukeun eling-eling. Selalu melanggar karena ketentuan hukum di Allah. Di antaranya dina ayat anu geus kalakum sapertos dina ayat tersebut dina ayat alladzina atainahumul kitaba eta saperti eta Yahudi sorangan tahu tentang sosok Kanjeng Rasul. Sebab Kanjeng Rasul tos jelas tercantum di dalam kitab Taurat. Bahkan sebelum Kanjeng Rasul terlahir, sebelum Kanjeng Rasul hijrah ke Madinah, sosok Kanjeng Rasul itu mesti dirindukeun. Geus sangat dirindukeun, sangat ditunggu-tunggu. Sebab geus padanya manehna bahwa Kanjeng Rasul Nabi akhir zaman dengan ciri identitas seperti itu, kapasitasnya seperti itu, keutamaannya seperti itu, maka Yahudi Bani Israil sangat merindukan karena sosok ayeuna Kanjeng Rasul hayang gerahana. Hayang beraya, sebab hayang mendapatkan keberkahan kemuliaan Kanjeng Rasul. Tapi sayang, begitu Kanjeng Rasul datang ke Madinah, tos hijrah ke Madinah, ternyata eta Yahudi api-api tidak tahu. Lain kalangan iman jeung percaya ka Kanjeng Nabi waktu di Madinah, ternyata Yahudi nolak mentah-mentah ka Kanjeng Nabi sampai ke Kanjeng Nabi dianggap nabi palsu sadar. Inilah orang-orang yang tidak tahu berterima kasih. Kuduna kumaha halamun sosok kalau seseorang sangat dirindukeun, begitu datang harus kudu kumpul sanggup.
Seperti halnya urang kamari pere saputeran rumah santri rindu tuh. Nah, itu contoh lima contoh pamaha. Rindu sekali ngaji tetap ngaji tuh kita sono banyak saat kapalin tetap enes sekarang. Masalah tetap ini sono nama itu ya masalah saya di mana transferna. Sono ibrah-ibrah ya yang ada masalah. Ngadenge kabar kayak sana kita ngaluat di Allah asih. Ayo geus bakurak kalah ka pura-pura teuing kan. Bener. Si ayeuna nya. Teuing eta pos Yahudi tah. Ayo eueuh di Arab-Arab ayo geus tatawakna pura-pura bahkan pura-pura tidak tahu. Maka betul-betul disimpulin sok disebutkeun dalil si kucel. Nah, kucel mencari bila kau pergi tinggal bila kau datang. Ayo eueuh mati teangan kitu eta pos 2 ceritana. Ayo geus aya pura-pura pohon kumaha eta. Terus kitu eta mah jadi siku eta kena grip wayang. Itulah yang maka kulantaran mesti teguh dia dengan melanggar maka awalnya mereka ya Bani Israil. Disebutnya ada istilah. Makanya wajar secara pengurus ulah bosan ngadingan ngaji di grup. Sebab sehingga aya babogan yang pura-pura poho gitu. Terus kayak share deui itu sudah saya di bejaan di sehingga poho. Yang sorakan kelingan, ayo urang sekolorot maki. Maka Allah mengatakan hei Bani Israil dengan tilap-tilap karena geus Allah kita di bawah poho. Kan sekolah tengah di luar boleh itu mudah. Bani Israil itu adalah turunan daripada Nabi Yakub. Maka Bani teh anak Israil itu dua kata Isra jengkil. Kata lain daripada Nabi Yakub. Nabi Yakub itu kata lain adalah Israil. Israil itu dua kata anu mengarti Isra teh abud, il teh Allah itu kemuji bahasa Suryani. Maka seakan-akan bahasa ya Bani Israil anak-anak Nabi Yakub anu disebutkeun Israil. Ngan kabeh dienakeun tina turunan Nabi Yakub anu jumlah 12 turunan dimulai Yahuda, Robalu, Yaskar terakhir ka Bunyamin. Maka akhirnya berkembang biak ngajadi turunan Bani Israil 12 kelompok ngan kabeh dieuna itulah ngaranna Yahudi. Makana eta Bani Israil teh agamana Yahudi. Jeung satu pendapat kunaon eta Bani Israil disebutkeun agamana Yahudi. Ada beberapa versi. Pangandingaran Bani Israil beragama Yahudi sebab Bani Israil diberi kitab Taurat setelah Nabi Musa nyalametkeun teh. Didinya kitab Taurat pegangan untuk sementara agama can aya ngaran agama berarti. Agama berapa urang disebut agama Islam. Urang agama Islam dan kitabna Al-Qur'an, gitu kan? Nah, pikeun orang Yahudi ke asal Bani Israil kitab aturan geus aya Taurat ngaran agama can aya. Anu ayeuna ceuk satu pendapat beberapa versi. Kulantaran itu makanya ngaran agama teh nyokot ngaran Bani Israil anu kanggeudena anak Nabi Yakub ngaranna Yahuda. Anak Nabi Yakub anu pangsikara eta ngaranna Yahuda. Geus we eta buka kae ngaran jadi ngaran agama Yahudi. Itu we heula sebab versi loba polisi itu lila ngabedakeun. Segat alasan panna Bani Israil ngaran agama Yahudi sebab nyokot ngaran cikal anak Nabi Yakub ngaranna Yahuda. Nyonya oman cikal atuh cikalna Yahuda pangais bungsuna Nabi Yusuf anu kasep posuwi. Bungsuna Bunyamin. Lain Bunyamin es lain. Tas Allah mengatakan hei Bani Israil uzkuru ni'mat sing aringet kana nikmat-nikmat kami allati an'amtu alaikum anu geus dibikeun ku kami karanjeun kami. Ayeuna mun keur hitop ka urang, sami urang oge. Terlalu banyak anugerah nikmat Allah nu mesti dibikeun ka urang. Maka urang pun patut mengingat kana anugerah nikmat Allah. Tuna kami geus memberikan lebih geus ngumpulkeun ka Bani Israil alal alamina ngewehkeun rombongan manusia yang lain. Ingat
Di ayat wa'adim padol hukum alal alamin Allah mengatakan bahwa Bani Israel diberi keistimewaan kermuji golongan manusia waktu harita. Itu bahasana alamin di kita jelema waktu harita lain puji jeung zaman urang lamun jeung kayuna berurang eleh ku Yahudi. Maksud Allah bahwa Allah memberikan lebih ngumpulkeun ka Bani Israil alal alamin ngelehkeun alam, ngelehkeun manusia yang lain keur uji dina zaman harita. Zaman Nabi Musa alaihissalam. Sebab dina pada waktu zaman Nabi Musa pun Bani Israil waktu harita sebab dia Pak sehingga pemahamanana sebab jelema teh keur waktu zaman Bani Israil zaman Nabi Musa jelema lain Bani Israil lain asal Bani Israil anu disalamatkeun ku Nabi Musa kurang lebih jumlahna 540.000. Siap nama tinggi kok kata nama kurang. Omean itu juga. Jauh jauh. Nah, maksudnya besikan pemahaman bahwa Bani Israil bisa ngelehkeun urang. Sebab pada waktu zaman Nabi Musa jumlah Bani Israil jumlahna 640.000 jumlah Bani Israil anu disalamatkeun dina zaman Firaun. Dan zaman Firaun. Sedangkan jelema waktu harita lain Bani Israil banyak manusia-manusia yang lain di negara-negara yang lain. Ngaran pada waktu harita Bani Israil memang paling terhebat. Fadl hukum alal alam diberi kelebihan Allah Bani Israil dibandingkan dengan manusia-manusia pada waktu harita. Atau di bawah zaman ayeuna, atau di bawah zaman kurang eleh bagi Yahudi. Sebagai ayat-ayat khas itu. Wattaqu yauman la tajzi nafsun an nafsin sayyi'ah. Allah ngahimbau ka Bani Israil ayat khas. Bukan dibawa karena pemahaman Wahabi. Awas. Allah mengatakan kayak begitu supaya mengenang iman sekaligus dan Allah wattaqu yauman. Kitobna khusus kayak begitu. Sing salah paham harinya. Kitobna khusus kayak begitu. Yahudi maneh kudu sarari. Yauman kana bakal datangna suatu hari maksudna poe kiamat. Sebab dina poe kiamat mah la tajzi nafsun an nafsin sayyi'ah. Dina poe kiamat mah moal bisa nulungan, moal bisa menolak nafsun jal hiji jalma anu mukmin an nafsin ka jalma anu kafir. Dina poe kiamat teu diberlakukeun pembelaan pikeun jalma mukmin moal bisa ngabela ka jalma kafir. Sakumaha ayat yang lain wala tajiru wajiratun wizra. Lamun orang kafir, orang jalma anu berdosa moal bisa nanggung dosa ka jalma anu berdosa. Boro-boro nanggung dosa batur, mana loba dosa. Begitupun dina poe kiamat, jalma mukmin moal bisa nulungan ka jalma kafir. Sebab naon? Sebab itu sinyal. Eta sinyal. Orang mukmin bisa nulungan deui ka jalma mukmin sebab sinyal sarua. Simpati sama simpati. Contohnya simpati dan simpati. Sebab antara mukmin jeung orang kafir ada sinyal tuladir. Maka orang mukmin moal bisa nyafaatan ka jalma kafir. Sayang seutik. Wala yuqbalu minha adlun. Begitupun dina poe kiamat pikeun orang kafir moal ditarima tebusan. Walaupun umpama sama harta jeung jiwa ragana dipake nebus kana azab Allah moal ditarima sama sakali keur orang kafir. Awas ya, kalau di bapak karena habis bapak imam mau paham aja. Ayeuna ngaharamkeun talqin, ngaharamkeun naon sarage mahabah, saena kieu. Wala tanfa'uha syafa'ah. Jeung teu berlaku pikeun orang kafir syafa'atun syafa'at. Orang kafir mau mendapatkan syafaat di orang mukmin. Adapun
memberikan orang mukmin sesama mukmin yakin berlaku sama. Dina ayat al-haqna dzurriyyatihim. Itu penting saya. Maka ada kesimpulanana daripada ieu ayat bahwa ieu ayat secara ittifaq. Bahasa ittifaq artinya ittifaq sepakat kan artinya sepakat rek ulama tazkirah, rek ulama fikih, rek ulama akidah mengatakan termasuk ulama mufassirin bahwa ayat wattaqu yauman la tajzi ieu disebutkeun ayat khos. Punten. Ayat khos maaf kan saya nyebut punten wingi. Ieu kasupkeun ayat khos. Hartina ayat khos teh ayatna khusus ke orang kafir sesuai dengan hitungna pun ka orang kafir. Sebab ayat engke ayat khos ayat sebutkeun ayat naam. Sok sanajan ka orang kafir khusus sabab kuduna tapi hukum bisa berlaku bagi seluruhna. Tapi ke ayat iman ayat khos khusus ke orang Yahudi bahwa orang Yahudi tidak berlaku syafaat, orang Yahudi muali tarimah pembelaan anak ataupun saja wanita. Wa idh batala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Sikatkeun bae. Nah ini ceritana. Di antara salah satu nabi anu termasukna Abdul kedua, terbaik kedua. Sebab orang harus meyakini Abdul makhluk wa Abdul mawjudat adalah junjungan orang Kanjeng Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat dengan dalil wa Abdul khalqi ala itlaqi nabiyuna famil hadis wajib ngayakinkeun jeung wajib nekatkeun bahwa Kanjeng Nabi terbaik segala kalana. Ngan urang sakumaha pemahaman mah dina tauhid. Dina urusan masalah tauhid aya rombongan ulul azmi anu jumlahna sabaraha kata? Sok pura-pura ya. Ngomong haji di mah, di haji di Sudiana ya. Anu sok mesti ngawe geus wae. Jumlah ulul azmi sadayana aya 5. Terbaik 1 di pasan Abdul Walqot adalah junjungan urang Kanjeng Nabi. Terbaik kedua, Abdul kedua itulah Nabi Ibrahim. Anu tilu deui teh anak waktu bejak. Nah, urang kata Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim adalah sebagai nabi terbaik kedua di bawah Kanjeng Rasul. Bahkan Nabi Ibrahim pun disebutkeun menang gelar di telna Khalilullah. Kan? Lamun Kanjeng Rasul Habibullah, lamun Nabi Ibrahim Khalilullah, lamun Nabi Musa Kalimullah, gitu kan? Ya, aku tanya itu baca lah, dan berulang deh tamatnya. Nabi Ibrahim menampakkan Khalilullah terbaik kedua, termulia kedua di antara seluruh makhluk. Tapi sebelum Allah memilih Nabi Ibrahim sebagai terbaik kedua, terlebih dahulu Allah pernah memberikan ujian dan cobaan, pernah mengetes mencoba. Awas ya. Makanya sehingga ada di antara rumah santri ngaji bisa jadi tes ini coba Allah ngaji kita gitu. Ketemukan duit. Nah, sebelum Nabi Ibrahim kalau diangkat Khalilullah, terlebih dahulu Nabi Ibrahim Allah diuji lah, diuji coba, dites. Maka cek Allah wazkur, tah hitungna Kanjeng coba bedakeun ka umat Islam. Izin tala Ibrahim rabbuh. Dina sewaktu Nabi Ibrahim diuji coba ku Allah, dites ku Allah. Mana ditesna diujina bi kalimatin dengan beberapa kalimat. Maaf, kalimat yang dimaksud di dia lain kalimat menurut ulama ahli nahwu. Mana haji di ini? Kata boleh wae. Kalimat di dia, oh nyantai macam kabar. Terus tegang. Kalimat yang dimaksud di dia lain kalimat menurut ulama ahli nahwu. Ari ngaran kalimat teh naon? Ari kalimat teh sesuatu kata-kata. Kalimat lain mau dimaksud kalimat itu tapi dimaksud adalah kalam. Kalam di dia anu mengandung parentangan jeung larangan. Singkat kieu Allah memberikan tes uji
dicoba ka Nabi Ibrahim bikalimatin dengan beberapa parentahan jeung larangan. Eta masuk kalimat teh. Maka ditafsirkeun karena lamun nafsirkeun nuratkeun Quran tanpa mufasir ya ribut. Coba artikel bikalimatin. Allah mencoba kadakeun dengan kalimat. Oh, kalimat isim kan huruf. Lupa tadinya. Maka Nabi ulah sasamara menafsirkeun Quran mah. Sebelum man pasarul Quran Nabi Rahim lalu jalma menafsirkeun Quran dengan rohyu. Tapi dah pintar bahasa Arabna. Tetapi Quran ditafsirkeun dengan rohyu yang kata lupa tanpa mufasirin. Awas, wal yatabawa maq'adahu minan nar. Siap-siap cicing di neraka. Maka wasamarangan tanpa ya tafsiran ulah wani. Bahaya kan itu nah. Maka seperti kalimat, orang namun ternyata tafsirnya bingung ngartikeun. Allah mau dicoba karena dengan beberapa kalimat. Kalimat naon? Apakah kalimat isim, kalimat apa kalimat hurufnya? Kemudian kita dicoba. Maka teka hati, maka masuk penafsiran di awamir wa nawahi. Ternyata Allah memberikan parentahan jeung larangan. Aya parentahan, aya larangan singkat. Nah, kalapahu biha Allah nuntut, Allah marentah ka Nabi Ibrahim supaya melaksanakan parentahan Allah jeung ngajauhan larangan Allah. Diparentah. Mana kalimahna? Kila cekijikir ia manasikul haji. Di antara salah satu parentahan di Allah ka Nabi Ibrahim satu pendapat adalah tentang tatanan manasik haji. Tah kan urang kamari geus beres dulu urang alhamdulillah geus minum jam-jam saha di antara haji opik nasi haji opik kan encan wah jam-jam ya haji opik tentang manasik haji itu adalah salah satu parentahan Allah ketempat tadi surat Al-Hajj wa azzim fin nasi bil haji yaqul rijala wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajil. Eta dina saparatos Nabi Ibrahim ngarehab kana Ka'bah. Ngarehab Ka'bah Baitullah, tidinya Nabi Ibrahim diparentahkeun ngalaksanakeun ibadah haji sekaligus ditangumumkeun wa azim bin nas. Ibrahim umumkeun ka sakabeh jelema. Kita malu haji kan yo. Oh, cek Nabi Ibrahim Gusti pantai aya jelema na mana geus ngomong naon naik ka itu nya Nabi Ibrahim naik ka Jabal Qubais. Aya kana di Jabal Qubais. Jabal Qubais aya apa? Oh, wosona kieu. Istana. Dari istana cenah ke. Nah, setelah Nabi Ibrahim naik ka Jabal Qubais. Ai Jabal teh gunung, pasti sidak teuing nah. Ada ganti jabal-jabal teh kuno seperti Gunung Buder, eta Jabal Daor. Buder nanti Buder. Aya gunung aya Jabal Sogir, nyata. Gunung Letik. Nah, mana Gunung Letik kana? Di Jabal Sogir tadahan. Aya Jabal Salah. Naik Nabi Ibrahim ka Jabal Qubais. Tinggi Nabi Ibrahim ngumumkeun, ya ayyuhan nas inna rabbakum bana baitan wa aujaba alaikum hajja fa ajibu ilaihi. Sakabeh manusia, sesungguhnya Allah tos ngabangunkeun Baitullah. Jeung Allah ngawajibkeun rumah haji kajeun. Fa ajibu ilaihi rumah haji kajeun. Arek urang? Arek mah. Nabi Ibrahim diundang, kadario, haji mulai kadario baru haji. Maka akhirnya eta jalma anu berangkat haji, rata-rata memang geus ngada diterutin. Di mana rek berangkat haji naon kata-kata Allah. Dimulai berangkat di imah, keluar di rek bandara, keluar di naon cokoran di pondokan, rek berangkat naik kapal sok masa naon rek berangkat di imah, sok masa naon Labaik Allahumma labaik. Eta labaik teh nemalan undangan Nabi Ibrahim. Lajeng Nabi Ibrahim pajibu ilahi kurang ada dia. Karena surat teh labaik sumuhun. Geus sakuran.
Bisa urang? Bisa urangnya insya Allah. Maka aya penafsiran paman lamba marrotan hajja marrah. Lamun jalma anu geus munggah haji, eta ciri jalma nemalan keur waktu diundang ku Nabi Ibrahim. Anu geus munggah haji, anu can munggah haji berarti can, lain kali moal, berarti urang ge nemalan ngan laksana doa. Amin. Atau situ bawaannya berarti jalma anu geus munggah haji berarti ciri eta geus diwadana kana undangan Nabi Ibrahim. Sebab waktu hari itu dipanggil urang can munggah haji berarti urangan can arek moal. Arek bilang apa? Jamaah rumah sakit mah mudah-mudahan sadaya sing ditakdirkeun munggah haji kan. Anu geus munggah haji sing berangkat teh. Tapi kumaha ngarwa kana adu. Ngan munggah haji mah didoa. Tas hiji eta. Ternyata manasik haji dilaksanakeun ku Nabi Ibrahim parentahan sehingga hampir di antara manasik haji, hampir di antara rangkaian manasik haji, baik masalah rukunna termasuk wajib haji, sebahagianana mengikuti perjalanan Nabi Ibrahim. Nah, akhirnya kajian satu haji ke contoh seperti salah satu wajib haji balang jumratul aqabah. Gitu kan? Balang jumrah jamarat eta naon? Tina sabab perilaku Nabi Ibrahim kan ke waktu rek mencir korban. Mana teh salah satuna mabit di Mina, mabit di Muzdalifah. Bener tak? Mana Pak Haji Majari? Dina malam lebaran mabit di Muzdalifah. Nah sebabna Nabi Ibrahim ke waktu tos beres nganter ke Siti Hajar sareng Nabi Ismail di negara Sangka Mekah. Pas di Muzdalifah kapetinya. Tadi Nabi Ibrahim istirahat sare di Muzdalifah. Jadi salah satu wajib haji. Mabit di Muzdalifah. Bari pulung batu baheula pulung batu kecana. Ai nama teh kudu pulung batu dapat mesariakeun. Jeung saha ceuk kamari anu balik munggah haji. Lamun baheula mah mabit di Muzdalifah bari pulung batu neangan batu. Ai nama teh kudu mesti pukul batu mesti keresekan cenah ge. Jeung saha aya teh balik munggah haji. Mungkin cenah ge bae. Saya kantong. Tapi bisa bari munggah. Toslah panjang deui. Di antara namana deui mana selain manasik haji seperti halna masalah kurban. Kurban itu syariat Nabi Ibrahim. Syariat mana? Tina sabab Nabi Ismail ya kan? Banyak ceritana. Lah, maka diatur kurang diikuti kurang. Lantas tina satu ayat, summa auhayna ilaika anit tabi' millata Ibrahim hanif. Padahal itu kena, Muhammad, ikutilah sebahagian syariat Nabi Ibrahim. Kan? Dan wakilnya cekik-cekik maka kamu wakilnya cekik-cekik dia sudah saya kana ieu kata karetan Nabi Ibrahim wa wasiwa nyoto wa qasus sarif ngapunting kumis ramek-ramek kana Nabi lir eta daun kopi kam telan kumis cak kopi tapi kana Nabi kumis terus ramah di dinya punting kayak kumis mah sunahna dipunting. Wapar kurasi maksud kurasi teh disiran rambut eta maksudna mitin lakil mahal wa irodatil hal eta kitu lain mula sirah cepet geus mapartus kurasi mula sirah naon disiran maksudna mah wa qalbul azbar bagawan kudu eta kan nane wanatul ibti nyambutan bulu kelek masuk wa khalqul anatin nyukur bulu kempung. Lamun lalaki sunahna dicukur tiap poe Jumat, lamun awewe sunahna dicabut. Ya atuh kan atuh berkan? Amin. Lamun lalaki sunah dicukur tabur kempung. Ibu kempung naonnya sok pura-pura teu nyaho. Sunah dicukur. Mun awewe sunah dicabut aya deui kautamaan. Jadi deui kautamaan. Eta nyukur bulu kempung sunah poe Jumat dicukur. Kautamaanana sunah ulah ditempok. Ulah ditempok. Ditempok. Di mau kalau dicukur ditempokkeun. Dia masuk kayak curut putih. Walitan gunatan paling singkat kasihkan. Tak iya musadaya dicerdakeun mak manos di sasape kita. Ieu
Nabi Ibrahim wajib. Masalah jamutan bulu kelek pikeun Nabi Ibrahim wajib da kareta. Tadi antara anu 10 ieu syariat Nabi Ibrahim masih diberlakukeun dina urang sareng Rasul. Ngan aya prinsip. Pikeun Nabi Ibrahim anu 10 itu hukumna wajib. Pikeun urang mah umat Islam anu 10 dibagi 2, 8 hukumna sunat, anu 2 hukumna wajib. Manu wajib kita. Sebab syarat Nabi Ibrahim pangheula-heula anu dihitan manusia Nabi Ibrahim tinggal patungan Nabi Ibrahim cara sabar hari waktu sunatan ke anak umur 80 tahun. Pas dapat ibu sama Nina. Anak 80 tahun sudah diterimanya. Kedua masalah istinja wajib. Pikir orang adapun anu sanes mah lumpur bulu kampung rambutan bulu kelek eta hukumna sunat. Artos secara singkat anu 10 kuda Ibrahim dijalankeun dengan sempurna. Keren pakankeun. Fa'atammahunna maka Nabi Ibrahim menyempurnakeun ngalaksanakeun anu 8 tersebut. Teu aya anu kurang sedikit pun pada tahap. Tadi ada ujian Allah. Setelah ayat Nabi melaksanakan tersebut, Allah Ta'ala Allah inni ja'iluka linnasi imam. Taheta kulantaran Nabi Ibrahim berhasil sukses melaksanakan tugas pemerintahan Allah, maka Allah memberikan penghargaan kepada Nabi Ibrahim. Ibrahim inni ja'iluka linnasi imam. Kieu aya maneh kami dijadikan sebagai panutan manusia. Penghargaan dijadikan imam, dijadikan panutan tidak bagi sahabat golongan manusia pilih tidak urusan agama sehingga Nabi Ibrahim pandangan cek Yahudi pajar ke Nabi Ibrahim Yahudi cek Nasrani pajar ke Nabi Ibrahim Nasrani maka turun ayat kana Ibrahim Yahudian wala Nasraniyan tas qala wa min dzurriyyati cek Nabi Ibrahim Gusti aku ulah abi jadi panutanana termasuk anak insu abi itu jadi terima kula diukul ngancet Allah layanan ahdir zalim moal mendapatkan karena janji kami sahaja nopo kartosna sanajan anak maneh Ibrahim ayo kira-kira teu menepati aturan Allah mah moal jadi panutan tetep masalah kedua ngajari panutan ieu bakal dibikeun ka jalma anu bodoh kajenting anak kiai gitu terus setiap anak ieu bakal jadi kiai itu ceritanya. Terus setiap anaknya bakal jadi kiai sote pikeun jalma anu bener-bener ngalaksanakeun ngaji pola ilmu. Kajen teh anak kiai teu ngaji mah ya tetep moal bisa mendapat. Ulah simpati kurang anak sehingga anak Nabi sekalipun aya teu mengikuti aturan tetep terjadi. Nah, teman-teman ngaji di panutan seperti halnya anak Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam Kanaan tetep we kadang kafir. Maka kata Allah, la yanalu ahdir zalimin, moal mendapatkan janji kami di imamat karena ada di panutan. Al-zalimina pikeun jalma anu jalma tetep hayang jadi panutan. Jalma tukang biadab, ulah hayang jadi seorang figur. Justru bakal jadi figur, ngajadi teladan adalah jalma anu soleh, anu tidak berlaku zalim. Singkat kata pondok cerita itulah kisah singkat masalah cerita Nabi Ibrahim. Mudah-mudahan faedah manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.